Para mitra sadaya, kumada ramang sadayana. Alhamdulillah, Mang Jayaya hibar pandu ati para wargi. Tiasa mancen tugas deui neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung nu katunda teh nyanya carios nyambung nu judulna kawin katuyul para mitra. Kawin katuyul. Sareus kawin kadukun kawin katuyul. Karangan para mitra sadaya uat tatang. Atu mangga para mitra sadaya sakumanu kauninga anu mana para wargi sadaya atu mitra ge uninga dina ieu dongeng kumaha satrasna sarji rumah tanggana anu pahatulalis teh para wargi tiasa rumah tangga kitu diantawisna para wargi mangga nyangakeun bae dongeng etang-etang hiburan pangbeberahmana. Kasugri kaum dangu di mana welinggihna Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun. Atuh seueur para mitra piconteuinana, seueur pieunteungeunana. Nu sae diconto para mitra kanggo anu awon mah minangka enteng bae cenah kitu nya. Aduh, enteng pieunteungeun anu awon mah cenah kitu para wargi, tapi nu sae mah kami picontoin. Margi kahirupan mah kitu para mitra hade jeung goreng gitu nyangakeun bae. Aya cenah para mitra sadaya nu belang-belang aya. aduh. Mangga para mitra hatur nuhun kawin katuyul urang lajengkeun dina bagian ka-41 wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda, carios nyambung judulna kawin katuyul. Ayeuna nincak bagian ka-41. Barang harita ngadangu caritoan Cep Beni, yen. Cenah pajarkeun Cep Beni teh cenah para mitra rek ngarujuk ka Nyimas Malati. Atuh ajengan mulyana tuluy nyarita. Iyo atuh Cep Beni, insyaallah perkawis maksa Cep Beni ku amah bade disanggemkeun ka Nyimas. Nanging moal awak ayeuna jalaran Nyimas da nuju barang damel keneh. Kumaha upami engke pasosoan teh Cep Beni ka dieu deui nu tangtos kitu-kitu kieu. Aya kaputusan ka Cep Beni manawi ari nuju rineh mah tiasa kahartoseun ku anjeunna kalayan aya walara nu kahartos ku Cep saur mamajengan mulia mundut sarantos dugi ka sonten. Ya kitu sae tuh insyaallah ke pasosonten abdi tabuli mah ka deui pinten mama mung punten lah ku mama sareng ku ibu kedah saep-saep disaurkeun ka Nyimas jalaran abdi teh saresna mah hoyong ngabangun rumah tangga sareng anjeunna teh muka pengker-pengker mah dianggap cocobi we kanggo diri abdi. Cek Cep Beni sadar kalawan janji rek datang paso sore. Insyaallah ku mama wadah disanggemkeun sajelasna ka Nyimas. Mung antawis kaputusan beureum hideungna, kumaha saur anjeunna? Waler mama ajengan mulia. Geus kitu mah jep sajarempe meni asa jempling. Nu kadenge di luar ngan sora harita teh turaes jeung anu beger patemalan jeung baturna. Desa kumaha lila ngong anu azan asar di masjid. Alhamdulillah gering tos asar ieu teh ibuna meni teu karasa waktu teh nyerelek. Punten encep ku ama dikandun heula bade ka jaman. Omang mama sawangsulna abdi ge bade permios we. Injang gole pas sosonten abdi ka deui. Cek Cep Beni pamitan rek bali. Harna kacandakeun teuing atuh encep pada linggih-linggih we ka inya. Bari bade aya kapriyogian heula kan sanesna mama. Gambil ke abdi ka deui, Bu permios bade wangsul heula. Mangga tun cep mung punten wae teh acan kapayunan ieu teh ka kuan pamun anak. Balar Ibu Haji Romlah. Sawios Bu lah. Jang gigi tang tos tepang. Aki mangga tuh digantung lagi ku abdi. Cep Cep Beni bari nyolongkrong ngajak sasalaman ka Aki Edeng. Bagi ka mana Aden? Aki Edeng neuteup seubeung. Bade wangsul Ki. Beunging aya ku engge-engge ayan teuing atuh. Nya moal kaya bakeu ya ka Aki. Injalong ke sonten lah ka dieu. Mangga tuh Ki. Mangga ajeng wilujeng angkat atuh. Temal Aki Edeng jut Cep Beni jeung Rija Tarurun. Ngaraleos balik heula anu teu kungsi lila Aki Edeng jeung Mang Sapnan pamitan barali. Ngan sarji nu teu milu balik sabab dicarek ulah wakabalik ku Nyimas Malati. Mudadak kuna mah menta dibantuan ngepel.
Padahal lamun pok sarji teh hayang sinaturui didinya. Samodaya nu katukang-tukang sabab hate leutik namah kanyimas malati neuneun harepan ka sarji. Samalah tibareto keneh nganya kitu ari jiwa awewe mah ampir rata-rata tarawani terang-terangan nyarita aya harepan ka lalaki. Sabada mamajengan mulia-muli ti masjid lajeng nyauran Nyimas Malati. Nu harita Nyimas Malati rengse ta salat asar di kamarna. Kalawan teu hararese gancang nyampeurkeun gek diuk ngareneng jeung Ibu Haji Romlah. Teu lami mamajengan mulia lajeng sasauran ngajelaskeun sakumaha maksud Cepen hayang balik deui ka Nyimas Malati. Kalawan naon rupa caritaan jeung janjina Cepen disaurkeun ku mamajengan mulia. Mali Ibu Haji Romlah oge ngiring sasauran nanging henteu sacara maksa Nyimas Malati kedah kersa diwangsulan deui ku Cepen para mitra. Anu hartina mah gumantung kana pamadegan jenisna. Meunang sawatara menit Nyimas Malati teu mere kaputusan naon-naon. Anggur melenguk tungkul atuh mama ajengan mulia tumaros deui. Tah kitu maksudna Cepen datang ka dieu teh Nyimas. Eta kumaha pamadegan Nyimas narido dibalikan deui ku Cepen na henteu. Kerama kitu jeung ibuna boro-boro ayeuna najan mungara Nyimas tepung jeung Cepen ge. Teu nyarek teu nitah kumaha pikiran masing-masing. Ongkohan kerama tiba heula kitu boga niat ngareremokeun pijodoeun anu jadi anak. Are kasih dadap kasih warung ge kumaha pikiran Nyimas eta mah. Ngan keur kolot menta kanu bener kanu bager kanu jujur nu baris mikanya jeung bela bisa gigireun getol ibadah teh eta kumaha pikiran Nyimas ama menta jawaban supaya puguh nepikeunana ka Cepen sabab sore ieu manehna rek ka dieu deui nya teh menter kaputusan ti Nyimas. Duh katu mama dina waktos si abdi teh teu acan tiasa masihan waleran nu pasti. Jalaran kanyirian uka pungkur ge disangki abdi mangir cakeun serengkang sarji dacan lipur. Numawi tadi abdi henteu nepangan oge malih mah upami diemut-emut. Ku ayeuna abdi kamari ieu kenging ka musibatan dugi ka hilap ka ama sareng ka ibu gara-gara ti anjeunna kagungan sangkian awon. Da upami anjeunna henteu kitu mah dacan tangtos abdi teh janten naon teh aya kajantenan kitu oge ama. Cek Nyimas Malati kakara cumarita ngajelaskeun tina kanyirian ti Cepen. Ari cek ama mau salahna Nyimas mere jawaban ka Cepen. Kudae kun teu dibalikan deui ku manehna ngara manehna teu jodoh deui. Bari ku Nyimas teu dibere jawaban pisan. Kapan ka Imasna matak jadi dosa tuku maka manehna ngara pungu pikiraneunana. Perkara kanyerian uka tukang-tukang sanajan ku Imas teu dicaritakeun oge pikeun ama geus bisa nyawang. Karena pasti nyerina ngan moal aya untungna lamun rek nginget-nginget kana kanyerian bae. Nungeus mah geus setong diugit-ugit deui. Saur mamajengan mulia ngawurukan tos kitu mah nembe Ibu Haji Romlah sasauran. Nya Mas bere jawaban atuh lah henteu mere jawaban pisan perkara daek henteuna mah dibalikan ku Cepen. Eta mah karim kumaha pikiran Imas? Saur Ibu Haji Romlah bari neuteup ka Nyimas Malati nu keur tungkul. Nuhun kumangke we di mana anjeunna leres bade ka dieu deui, Ibu. Cek Nyimas Malati bari terus ngoloyong asup ka kamarna. Samalah pantok kamarna ditutupkeun goledag Nyimas Malati ngedeng dina kasur. Kituna siga nu terus ngalamun atuh mamajengan mulia sareng garwana. Teu sasauran deui teras we. Ibu Haji Romlah mah angkat kapawon maksadna bade mirunseun ngahaneutkeun sangu. Ari mama ajengan mulia kaluar teras ngoreleng ka pipir ningal Mang Nawawi badegana nu keur nyeboran tangkal tomat nu geus parentilan. Harita Nyimas Malati meni siga nu antengna keur ngalamun. Gerendeng nyarita jeroeun dadana bari nanggeuy sirah. Lamun haben dipikiran mah mata kering ngalang layung aing teh. Ari ras inget kana kanyerian ti Beni. Aing dipitnah majarkeun Mang Nircakeun jeung Kang Sarji padahal Kang Sarji nu sakitu lungguhna. Sakitu jujurna jeung sopanaka. Salila aing wawuh jeung manehna can pernah boga kalakuan goreng atawa nyieun pidorah kaeun. Komo kitu masena kasebutna sok nganyerikeun diri batur. Sigana teh barara idnaker. Tapi na ari Beni kasebutlah salaki aing geus kumawani ngaraheutan kana hate. Sokomo lamun seug aing jauh tinu jadi kolot. Caca kasebut saimah jeung kolot aing ge sakitu wanina. Meni ngarekan ka awewe tukang ngajualan diri. Aina hayo aya pikiran rek malikan deui ka aing. Nuwuh bedana samodaya nyiduh diletak deui. Payus disebut jelema kana kulit beungeut oge dalamun aing. Teu rapok mah ka Kang Sarji menta dikawin ku manehna sabab teu heula ge aing neuneun harepan ka manehna.
padahal Kang Sarji tepok atus terang-terangan nyarita nikah hayang ka aing. Meureun aing ge moal mikir dua kali pasti ku aing ditarima. Sanajannya manehna kasebut jelema nu eueuh kaboga bari cicing di nurut di deungeun-deungeun. Keur aing mah moal mikirkeun kana urusan kitu. Pokona mah nucop kana hate jeung baris bumela mikanyah ka diri aing jeung kana jadi kolo. Sanajan diri aing boga salaki ka jelema nu jegud cukup dunya oge. Sakira jiga awewe anu dek dipake papaes rumah tangga mah eueuh hartina. Jangan saukur dipake keur kapuasan hate lalaki mah ke heulaanan. Komo kan sok nanyerikeun mah sudi najis abrig-abrigan teuing aing teh. Kumaha atuh pijawabeun aing ka Beni ari ku aing ditampa? Kumaha maksud manehna rek malikan deui aing geus karasa ka nyanyerianana? Ari ditolak sok sieun manehna nyieun kakasaran. Leuhung ku kasar kumaha lamun ku jalan lemes. Nu kasebut marabunan ku teluh meureun aing pae. Kitu ge lain ku kersana pangeran. Aing ngejat wae kitu mawa Kang Sarji. Ari ngejat mawa Kang Sarji matak nimbulkeun kadorakaan kana jadi kolot. Sajabana ti kitu aing jeung Kang Sarji can katalian hukum laki rabi. Namaning terus terang wae cacarita kana jadi kolot yen aing hayang kawin ka Kang Sarji kitu. Ari terang-terangan kana jadi kolot sok sieun Kang Sarji teu daekeun ka aing. Akhirna aing jadi era sorangan. Mun sisiniran teh mah meureun kanyere di korangan malati ka pipir-pipir. Awewe ambon sorangan lalaki teu mikir-mikir. Kitu gerentes hate nyimas malati ngadon kata lanjuran itikad ka mana-mana. Keur kitu kadenge sora Mang Nawawi bade gana ngagegero bari kaketerok kana panto kamar. Nyimas? Nyimas? Pokna atuh Nyimas Malati gancang ngorejat siga nu reuwas sarta nanya. Saha? Mang Eneng, temal Mang Nawawi kojengkang Nyimas Malati ngalengkah rek muka panto. Ana brai horengnya Mang Nawawi. Aya naon Mang Nawawi? Tanya Nyimas Malati bari neuteup. Itu Neneng sunaya samu di payun sun. Aya semah di mana? Den Beni sun. Temal Mang Nawawi. Aya Beni. Jeung saha ka dieuna? Nyimas Malati siga nu ngagebeg. Nyari rawe sun ngabajul motor bae sun kitu. Geus ka dieu deui eta jelema trek naon cenah Mang Nawawi? Cek Nyimas Malati. Nyari tarada daria budina bakurawe. Sunjuga juni mas mangawesin tepangan. Bejakeunna keur eueuh kitu Mang Nawawi. Ah nyi mas mah nyari nyari pido urang pido saeunya sih mangkanya ieu mah teh tos disanggemkeun aya sumang teh. Cek Mang Nawawi. Atuh kapaksa daek teu daek ku Nyi Mas Malati ditemonan ka hareup. Kasampak Cep Beni keur melengu reket cenah kadenge sora panto ngareket. Gilek Cep Beni ngalieuh kana bre horeng Nyi Mas Malati. Bubuh hate Cep Beni meni nyeblak campur ato. Dumeh patepung deui jeung popotonganna mangkaning Nyi Mas Malati katingalina asa angger bae geulis. Majarkeun teh ceuk Mang Nawawi teh mah lamun ditepungkeun jeung popotongan asa tidagor siku. Mas Dawang Mas, Cep Beni ngorejat nangtung tuluy ngasongkeun dampaleungeun ngajak sasalaman. Pangesto, teh mah Nyi Mas Malati bari patarema dampaleungeun, sedeng budina mah tetep alum sabab hate teu merean nyampeurkeun popotongan. Tadi Akang bade lohor tos ka dieu Mas. Mang Imas nuju repot cenah barang damel di pengker. Atuh kamari ieu kahalangan ku tilu dinten Akang ti dieu malitos kantos monok kenging sawengi direncangan ku Jang Sarji. Cek Cep Beni ngajelaskeun sorangan kalawan dina basa-basa ngadak-kadak adab sabab rek aya harepan deui ka Nyi Mas Malati. Geuning sih nanten teuing nganggo keur sarurumpaheun deui. Aya naon atuh na priyogi ka mama tapi ka ibu? Nyi Mas Malati tetep nyarita daria. Priyogi na mah ngahaja hoyong tepang sareng Imas bireh parantos lami teu tepatang. Kalesan ayeuna ditepangkeun di dieu atuh Akang teh ngaros bingah we kalayan nganuhunkeun kana kawirujengan Imas. Saperkawis kitu kadua perkawis bade anu ditaroskeun ka Imas teh. Naroskeun perkawis naon Kang? Dupi mama sareng ibu kantos sasauran perkawis maksadakang. Sasauran dupi kitu? Mun eta kumaha pangimut Imas atuh? Ah teu kumaha kieu we mutan abdi mah teu ngaler teu ngidul. Tema Nyi Mas Malati lamun kadenge kunu salancar mamatak nyentung kana hate. Laras ari teu ngate teu ngaler teu ngidul teh mah mung nu dimaksud ku Akang mah naroskeun perkawis nu tos disaurkeun ku mama sareng ku ibu Ibu Imas. Eta kumaha kinten-kintenna Imas narido upami urang ngabangun dari rumah tangga? Cep Beni nanyakeun pamadegan Nyi Mas Malati. Ngabangun di rumah tangga sareng saha Kang? Nyi Mas Malati siga nu pura-pura can ngarti kana maksud Cep Beni. Mun sareng Akang. Kaya Kang Beni satiacana abdi masihan waleran abdi bade tumaros ka Akang. Dupi Akang sasauran kitu teh sadar. Cek Nyi Mas Malati nyarita asa beuki tegas. Bari neuteup kana beungeut Cep Beni.
Ya masuk nganggo naroskeun gitu sagala. Moal pati-pati akang sasang mengkitu upami teu disarengan ku kasadaran lahir batin. Saresna akang gaduh harepan hoyong ngawangun deui rumah tangga sareng Imas. Oge lagung ti payun akang badena da dihapunten lahir tu makaning batin. Karena sagala rupi kalepatan sareng kahilapan akang ka Imas. Akang sadar rumaos midamel hiji tindakan nu tangtos matak ngarahkeutkeun atuh Imas. Nanging akang janji kalayan Allah sareng malaikat nyaksian karena cariosan akang. Tibang tidak ieu mah akang teh moal bade milampah naon teh nu ngajantenkeun jahit manah Imas. Akang leres-leres ku ayeuna hoyong rumah tangga sauyunan. Rumah tangga nu bagja demi Allah akang sumpah kanu maha kawasa moal bade jalir janji moal sulaya udara tina tali gadang. Cep-cep Beni beak-beak cumarita kahareupeun Imas Malati kalawan nyumpahan diri sorangan. Nu memang bener-bener Cep Beni ku ayeuna rek bumela kalawan rek satia kanu jadi pamajikan. Aya caritaan kitu ti Cep Beni meunang sawatara menit Imas Malati teu lemek teu nyare. Sirah melenguk gado antel kana dada sedeng ramo leungeun ting arutek. Kawas ramo keuyeup keur nikel-nikel tungtung taplak meja. Keur kitu torojo sarji mairan cai kopi sacangkir beling jeung ranginang sakeler. Damang ngaden, tanya sarji teu weleh someah bari nuna cangkir dieusi ku cai kopi meni ngebue jeung ranginang sakeler. Pangesta jeung sarji, tos kurunyung dewe ye, akang ka dieu lah. Tema Cep Beni bari mesem. Atuh teh sawios-wios sanaos bari unggal dinten ge Kang, Mang Akang. Nyangakeun tema sarji bari juru panon ngareret ka Nyimas Malati nu keur tungkul. Pok sarji nyarita deui, punten ah dikantun Kang Aden. Mang Ajeng sarji ulah ngaraos kaganggunya bilih nuju barang damelnya. Cek Cep Beni. Hatena bungah sabab hayang jongjon ngobrol jeung Nyimas Malati. Gilek sarji malik ngan teu kebat sabab digeroan ku Nyimas Malati. Kang sarji, ulah bade kerja naon Nyimas? Sarji nanya meni sopan. Wayahna ulah mulihnya wios kulem di dieu we sareng Mang Nawawinya. Margi ari aya Akang mah abdi teh sok asa ka babaraha teh sareng asa teu keung teuing. Cek Nyimas Malati wani cumarita kitu. Satengah rek ngahudangkeun pikakeuheuleun pikeun Beni. Nu dipalar Cep Beni munurut tina maksudna, tapi Cep Beni teu riuk-riuk boga hate teu ngeuna. Ari sakawitna bade wangsul lainna Nyimas malihna mege tos sasanggem ka ibu. Nah tos we di dieu mulingnya ke we bade aya naon urusan teu ka naon teh? Kagungan akang mah urusaneun akang di dieu we nya. Mami abdi aya rencang heureuy. Cek Nyimas Malati siga nu ngahajakeun. Nya kumaha ke we Nyimas? Ngadeun punten di kantun. Mang Ajeng Sarji, tema Cep Beni. Jep Nyimas Malati jempe deui kawas tadi sirahna melenggeut. Sedeng Cep Beni ngareretan bae tuluy neuteup kana palebah dada Nyimas Malati. Renghap Cep Beni ngarenghap narik napas panjang. Duka ningali naon dina dada Nyimas Malati. Deuweuh naon-naon dina palebah dadana mah ngan duka lamun ningali hunyur sakembaran mah bisa jadi kadinya para wargi sadaya. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Geus ampir aya kana saparapat jamna, Nyimas Malati can aya kene jawaban. Cep Beni nanyakeun deui bari radahan kesel. Kumaha Mas ditaros teh aya waleranana, piraku Imas teu percanten kana iman Akang. Sareng piraku teu ngartos kana sumpah Akang anu dilisankeun tadi. Kapan sumpah teh teu kinten abot hiji sumpah anu maha kawasa. Sumun ngasumpah kana maha kawasa kalain Akang janji moal bari ngalampahkeun hiji hal anu bari saraheut kana mana Imas. Cep Beni ngajukeun pertanyaan nu kadua kalina. Kang abdi moal tiasa masihan waleran ayeuna Kang Beni. Kaya nyungkeun saranto sahandapna tilu dinten luhurna saminggu. Atuh Akang bilih ngaraos repot teu tiasa ka dieu wios, abdi ge bade ngintun serat we ka Akang. Jalan alamat mah aya keneh disimpen ku abdi. Cek Nyimas Malati raja nyarita nyebutkeun menta tempo. Mangga we bade ngemut heula ge teh aya pamanganana insyaallah. Bagi to Akang ka dieu deui, mungkin kitu we teh Mas lah. Kumaha kitu sonten Akang teh bade unyuk permios we dupi ibu sareng amal angkat ka mana Mas? Cep Beni akhirna pamitan rek balik sabab geus buruk. Ama mah rupina nuju di ponok ngabulang naos. Ibu mah duka angkat ka mananya? Tema Nyimas Malati padahal Ibu Haji Romlah aya nuju di pawon. Unjukeunna tuh ka ama sareng ka ibu kalawa kalayan ulah kirang-kirang ngapunten atuh bireh Akang teu wawartos heula kitu. Ya tuh Mas atuh lumayan lah Kang jajan. Peupeurian ageung henteu. Cep Beni ngeupeulan duit kana leungeun Nyimas Malati. Geus kitu jut Cep Beni turun tuluy ngahirupan motorna. Geser motor maju keluar tipa karangan datang ke jalan Dius Digas meni nyemprung.
Hari Nyimas malati hari tangan jengjen dina teras, telila ret kana duit nu dikepe, barang ditinggali ayah kana 20 ribu na. Leos Nyimas malati kajero bari nutupkeun panto hareup kebat asup ka kamarna, nyimpen duit pamere ti Cep Beni. Akhirna keur Nyimas malati dibere duit ku Cep Beni lain atoh lain bunga, malah asa namahan kabingung keur dirina. Rek ditarima kumaha maksud jeung tujuan Cep Beni, kumaha sok sieun janji jeung sumpah ukur ngabeungeutan. Ari ditolak kumaha keneh, sok sieun boga itikad goreng nu teu dipiharep. Uguh lamun ditilik ke semua nama Cep Beni nu harita eueuh ulat baris ngabobodo atawa jalir kana janji. Ngan hate Nyimas malati ku waktu harita teu kabiruyungan hayang arangkep deui. Tungtung nama gek we diuk dina sisi risbang tuluy ngahuleng samodel tadi. Ngan henteu kata lanyuran sabab asa kapegat kumuh kana panto kamar. Barang direret horeng Ibu Haji Romlah ngaloa tina lawang kalawan naros. Apa ingan ku ibu ditempo ka hareup areuweuh horeng teh di kamar gering. Ari Cep Beni ka mana? Taros Ibu Haji Romlah. Parantos mulih Bu wira saur anjeunna teh bade aya kapriyogian deui ka nu sanesna. Mung liat saur we supados nindugikeun ka ibu sareng ka ama. Tema Nyimas malati. Harita teh bari ngorejat nangtung. Teu nyaritakeun rek ka dieu deui mah. Saur naon pageto bari ka dieu deui teh. Eta kumaha nyaritana ka Imas? Ibu Haji Romlah talete. Mun sasaurana mah kitu we sakumaha disaurkeun ku ibu sareng ku ama. Tema Nyimas malati bari tungkul. Kumaha dijawabna ku Imas? Duka tubuh mun sakieu we abdi manyuhunkeun sarantos. Hanapna tilu dinten luhurna saminggu bade ngemut-ngemut heula. Tema Nyimas malati teu loba nu dicaritakeun. Eta mah ceuk ibu mah kumaha Imas wae ngahalangan moal nitah moal. Gumantung kana pikiran Imas ari dititah ku ibu sok sieun aya naon-naon anu teu dipihareup. Kang tu ibu dibongankeun ku Imas ari dihalangan sok sieun bener-bener manehna rek bumela rek satia satu ka Imas. Kalawan bakal aya kabagjaan. Meureun ibu kene nu dosa nu matak. Kumaha pamadegan Imas eta mah? Saur Ibu Haji Romlah kaluar deui ti kamar Nyimas Malati. Samalah Nyimas Malati geus nuturkeun, maksudna rek kacai sabab geus rek magrib. Tapi teu kebat kacaina sabab di luar sada nu kaketro kana panto. Tah saha deui tah nu kaketro kana panto teh? Ibu Haji Romlah nyirili. Bade ningal nu kaketro kana panto, ana brai horeng biemot pamajikan mangsapna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aing geuning biemot, mah ngalingi bibi. Aduh, aya naon atuh ieu beriburit-burit ka dieu bibi? Saur Ibu Haji Romlah dareh deh naker. Mumawi bade kajang sarji ibu, geureuh itu aya tamu ka anjeunna, sun di dieu keneh kitu. Temal biemot. Bari ka jero tuluy nyorongkrong ka Nyimas Malati sarta nanya. Nyimas damang? Alhamdulillah dina waktos ieu mah bisa mulihna kumaha? Pangesto Nyimas punten we tadi teh ibi teh henteu tiasa ka dieu jalanan pameng tos janggi bade mantuan ngaramet. Panginten kumangna ge disangemkeun. Muhun tadi ge Kang Sarji sasauran ka abdi. Temal Nyimas Malati. Aya saya mah ti mana Bimot? Ibu Haji Romlah tumaros deui. Saurna mah ti Cipamokolan, Bu Haji, saur teh palai tepang sareng Sarji. Numayu ku bibi dibujeng ka dieu ge punten we bari dibantun heula wangsul. Tema Bimot jero Ibu Haji Romlah nyauran Sarji nu teu leleda Sarji gancang nyampeurkeun ka jero. Mangga geuning aya ibi tos lami bi? Tanya Sarji. Moal ta kakarajol? Nya teh bi teh ngahaja nyusul anjang Sarji, itu aya saya mah cenah mah ti Cipamokolan hayang panghijeng jang Sarji. Ya ka dieu na bi? Tadi bada lohor ayeuna ge di dukene. Duka rek terus ngenong, duka rek balik ayeuna nu matak wayahna temonan heula. Saha teh Cipamokolan teh Kang? Nyimas Malati nanyakeun bari neuteup kana beungeut Sarji. We eta anu kapungkur nulungan Akang, Mas. Tema Sarji nyaritana semukaku. Hayo tuh Jang Sarji bising ka buru magrib banten. Ibu punten atuh ieu Jang Sarji bade dibantun heula. Nah, atuh jeung tupungan heula Jang Sarji. Ibu Haji Romlah ngawidian. Kebade ka dieu deui Kang Sarji? Cik Nyimas Malati siga nu embung ditinggalkeun. Insya Allah Nyimas mana bita ya pamengan. Ibu punten atuh bade wangsul heula abdi. Oh jung atuh Bu Haji mangga atuh Nyimas mangga atuh permios mangga Bimot. Balar Ibu Haji Romlah leos Bimot jeung Sarji barali dina laleumpang nagarancang sabab sieun kaburu magrib. Kawantu harita laleumpang nagarancang teu sabaralila Bimot jeung Sarji geus tarepi ka imah koreleng jalan ka tukang nyampak aki edeng keur si Deang. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso ngaso ngaso.
Barang ningali rentang-rentang ayah Sarji atau Aki Hedeng tuluy nyarita. Ya, geus kajadi yeuh. Cek Aki Hedeng bari ngarere. Mohon gini meh ayah ibi kaditu. Maju naon atuh mayunan hawu. Sia yun mah kawas lain gak kolot pengen nyebutkan gak manyunan sia. Lain gak manyunan biwi laki mah geus manyun di jadinya. Aing ayah ya waya. Aki Hedeng ngaheheh seuri ditungtungan ku bujur rada nyeprut. Geus kitu Aki Hedeng nyarita deui. Geura temonan ka ditu aya sema euy. Mang anjing bawa budak parawan mun ditegep nyakeun. Dibandingkeun jeung Mas Walaji mah teu boleh kene ieu abong lamun nilai jeuruy leuleuk. Wah, geus sok ka mana meni wae. Cek Sarji terus ka jero anak gok teh nyawe nyampak aya semah ti luar. Muluan lalaki jeung pamajikan. Saurang de budak parawan anakna umur kira-kira 17 taun. Si horeng para mitra sadaya anu ti heula nulungan Sarji waktu Sarji tas disariksa. Nepi ka Sarji bisa jag-jag deui ku jasana urang saurang lalaki nu nganyang anu katelahna tebah gopur. Ih, geuning eta mah parantos lami. Cek Sarji atuh semah tiluan ngalieuk pok bah gopur nemalan. Parantos jang kumaha damang ujang. Alhamdulillah bae ya pangesto dina wangge dieu mah. Samulina kumaha damang? Tebah Sarji bari sasalaman. Berkah jang. Bu Damang, Bu. Sarji nyolongkrong ka pamajikan Bah Gopur nu katelah Bu Ira. Pangestu Ujang muli di mana atuh? Temal Bu Ira. Ruang sulti dinya ti girang ti mamajengan mulia. Is Damang, is. Sarta Sarji malik tumanya ka anakna Bah Gopur nu katelah Nyinining. Pangestu ah samulina kumaha? Temal Nyinining bari ngageuleunyu imut. Alhamdulillah, is. Tabu sabaraba sumbing? Sarji nanya ka Bah Gopur. Pada lohor ka dieu mah jang. Nya kitu we ka dieu lugag lego we jang isin-isin jabah deh. Maksakeun maneh awahing ku emut we ka Ujang. Babakuna mah ieu si Nyai menipok dipok deui naroskeun Ujang. Bereh teu aya ka ditu-ditu cenah. Cek Bah Gopur bari nunjuk ka Nyinining nu keur tungkul meni lunggu. Bohong ge Tangjang Sarji majarkeun lugag lego pada itu geura ti meni barang canak sagala. Cek Bimot bari nyokot lampu tempel rek diminyakan. Lah babantunan ge pika isinan Ujang malum mana we majarkeun deh. Tambah ke pateuing ukur cangkurang bongkang oleh-oleh ti gunung. Ngarepotkeun atuh ba. Ah, ngarepotkeun naon Ujang tapi lugag lego we mah kitu. Tema Bah Gopur. Bah punten di kaduneula teh bade ka jaman heula tos magrib. Cek Sarji maksudna rek abdas. Mun sakandanana Bah kitu acan abdas jeung Ujang. Mana sok atuh geura kacai ka ditu jeung si Nyai disingga buru akhir magrib. Cek Bah Gopur. Bari ngorejat nangtung kitu biurah biirah jeung Nyinining tingkuniang nangtung. Entong kalebak Jang Sarji wis laleuheur di dieu we diurang yeuh da ayeuna mah usumur ge aya caian. Mangna keur mandi tadi bibir. Cek Bimot Jung Sarji jeung Semah Tarurun tuluy kacarai. Peutingna sabada salat magrib brak sarerea dalahar ngalingkung di tengah imah. Ngan teu milu ngariung teh Aki Hedeng kitu sote lain teu diajakan ngariung. Ngan Aki Hedeng teu daekeun sabab ceuk manehna dahar aki-aki mah matak ngerakeut. Sok sieun batu keur dahar. Nutus sakumaha lila Semah jeung pribumi dalaharna geus rengse. Harita Bimot ngakutan wadah urut dahareun. Samarah Nyinining pipiluan ngakutan karep namarek tuluy ngumahan wadah ngan dicare ku Bimot. Bada dalahar tuluy ngawarangko ngaler ngidul meni aruplak naker. Ret Bah Gopur ngareret ka Nyinining anakna. Nyai hareudang ngagebran we ku sabutangan teh. Mohon bahasa hareudang di dieu mah bah. Geus hareudang di dieu mah eus ongkohan tos sababaraha dinten teu aya hujan. Cek Bimot mairan bari ngeusian deui gelas. Nu karosong ku cayeun teh meni ngebulkeun. Hareudang manis ditepas ka ditu atuh Nyai. Tah leres ditepas raos gratis. Eus rencangan atuh Jang Sarji bilih eus keungeun. Cek Bimot siga nu ngahaja ngahatean. Ongkohan Bimot geus nyahuan ya Nyinining aya harepan ka Sarji. Sabab indungnya Nyinining geus cacarita ka Bimot. Koloyong Nyinining kaluar dituturkeun ku Sarji. Gek dariuk dina babalean sakedapan mantra Nyinining jeung Sarji. Eueuh nu ngaromong itu ieu ngabetem, ieu balem siga nu baringung piomong. Tapi teu sakumaha lila Nyinining nyeulaan cumarita. Ah kunaon jang di bade ka ditu ngadon ngalelep. Abong kena aya paripaosnya. Kuya mampeng kacai kebo mulih pakanangan. Eta panginten amah. Teu ka ditu deui teh kapok jalan ditu mah pika isineun atuh nepi aya nu ngawagel pangintennya. Cek Nyinining nyungkalkeun eusi hate Sarji. Sanes kitu is, akang mah teu ka ditu sote sanes kapok atuh nepi ngarosina sokomo aya nu ngawagel mah. Saha pijalmeunaan anu bade ngawagel ka akang.
Mungnya kitu di dieu nujura repot ngabantos pada melantun paman. Tantenan Arya Mutna mah nu kalintang meuli akang ngaraos dosa sasanggem bari ka ditu deui. Nanging teu aya bae. Ku ituna mah geus ngahapunten we sanes akang teu aya mut kana kasayaan euy sareng janten Ibu Rama. Tema sarji saduk-saduk. Menta dihampura memang nya tisa datangna sarji henteu reureuh pisan. Ngabantu-bantu pagawean nu dianjerkan sajabana ti kitu loba halangan ku perkara kajadian nu dilantarankeun ku Nyimas Malati. Disangki ku abdi mah teu aya ka ditu teh aya nu ngawagel. Usaha nu bade ngawagel is kun paman sareng kun bibi mah teu ngawagel malih ka marigi anjeunna niwarang nepangan kana janten Ibu Rama wis tema sarji bari ngarere. Tangtos ari sepuh mah moal ngawagel nanging disagedengin sepuhna. Saha disagedengin akang teh is? Sarji ku ayeuna wanina teh. Nuna cangkingan aawe penginten tema nyini ni nu maksudna mah tunangan natawa cimciuman hate sarji atuh sarji mesem para mitra sarta nembal. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Carita sarji nyarita wisna sok sudon kitu kawas teu pamali we. Saan ka sebah cangkingan akang teu dakang ngaberkah ti kapungkur duit kayeuna ge teu acan gaduh cangkingan. Mali tuantun-tuantun acan bade cungkang cangking magi kaayaan akang batan sakieu ku is ge tos kauningan sanes. Kumali kitu kang akang ngaros bingah we kalayangan nuhunkeun euy sareng Ibu Rama arangkat ka dieu. Jadi maksad ngaros bingah sareng nuhunkeun teh supados kauningan kaayaan di dieu sakieu buktosna. Dibandingkeun sareng kaayaan di euy mah aduh tebih pisan is. Sanes akang ngarenahkeun diri akang antara piakon-akon upami akang sapertos anu sanes mah kasebat jalmi nu teu aya kakirang kudunya hoyong ngawihkeun kasayang ka tuang Rama sareng ka tuang Ibu kali euis pam kitu mah akang teh hoyong mulang tarima kana kasayang ti sadayana nanging akang sakieu buktosna bati hate we kumejot kumali kitu mugi euis ulah kirang-kirang ngahapunten ka akang geura akang meni teu pisan-pisan aya karumaosan ukur tiasa manjatkeun doa we ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi kasayan ti euy sareng ti Ibu Rama kenging imbalan ti Allah diwubuh aya dina panang tayungan salalamina. Cik sarji nyaritana ngagalindeng. Semunga geuri bari sirah tungkul ngebrehkeun rasa sedih anu teu bisa males kana kasayan jeung jasa-jasana ti nyinini. Nu salilana sarji dirawatan kalawan diubaran kubah gopur nepi ka cageurna nyinining para mitra nu sakitu gede jasana. Satya jeung Bumila Naker meni siganu kana jadi salaki. Ngan henteu we nyinining daek kamaturan sare sabab kasebut nage dewa geus dewasa bisa ngajaga diri nu akhirna keur sarji boga rasa era dumeh can bisa males kahadean numatak sarji blengles teu datang-datang teh awahing ku era sedeng batin mah kakejot hayang nepungan ngan ceuk pikirna moal hade lugag legog mah. Hapunten we abdi mah sasanggem kitu sote heureuy teu tembus kana hate abdi mah gaduh timuruan teu kantenan. Tapi saur aat ya mabis sudon sanes kadinya nu dimaksud ku abdi. Mung abdi mah salami aat teu aya di ditu teh. Hate abdi mah emut wae ingis aat teu aya ka ditu ditu teh. Menak bae kajantenan saperos di payung. Tah kitu nu mawi abdi sareng janten sepuh ka dieu teh. Sanes bade ningal kana perkawis kadunyana. Mung nu diemut teh ka sauran aat. Panginten ku age ka emut teh ne saur aat sanes dugi ka mana ge. Moal bade megatkeun tali kawargian atawa bade bade hilap deui ka sayang. Tak itu surah nalika di ditu salangsung nakang abdi sanes bade nungtup pembalesan kasayan ti aa ka abdi kumali abdi hemut kana kasauran aa kitu janten abdi teh tanda taros dina lebet hati malipun bapa ge sami kantos naroskeun ka abdi naon maksadna naon pihartosinana aa sasauran kitu mun surah moal bade megatkeun tali kawargian mali surah palai sateras nangangkeun ka abdi tah ku ngelan palai sateras nangangkeun teh ngangkeun saterasna kumaha. Mumawi abdi sareng anu janten sepuh kadieu maksad teh bade naroskeun kitu ka aa bisa gedengin abdi anjang sono. Ceuk nyinining ngajelaskeun sakumaha caritaan sarji nu geus dilisankeun ka nyinining malah kasaksian pisan ku indung bapana atuh meunang sawatara jongjongan mas sarji ngarasa ngaraga meneng siganu bingung pikeun ngajawab pertanyaan nyinining memang batin marumasa geus nyarita kitu. Kunaon aa anggur ngahuleng nuju ngemut-ngemut laras henteuna aa kantos sasauran kitu. Nyinining nanya bari neuteup seukeut kana beungeut sarji nu keur melengu. Teulila sarji tangah teu padu teuteup. Duanana pada kontak kana batin masing-masing. Disorotna panon anu ngandung harepan geus kitu mah kakara sarji nyarita deui. Is. Kah? Tema nyinining meni leuleup.
Moal benuh pami akang ngajelaskeun anu sakumatos disanggeunkeun ti payu nalika akang nuju di ditu. Cek sarji nalek heula ka nyeuneun. A. Moal matak janten kauntungan, moal matak janten kabagjaan. Pami abdi gaduh emutan ka dinya, saur a moal benuh. Mangga teh teuing geura saurkeun ka abdi supados ka abdina teu janten angen-angen. Tema nyinini nyarita tatagnaker henteu kasima teu era. Muhun upami moal benuh mah nu hartosna eulis. Tangtos ngahapunten ka akang upami aya unggalan ti akang nu kirang ngaraos katampina ku eulis. Sayak tosna kanggo akang ngaraos dosa tos kumawan pun sasanggem kitu. Muhun nyanggemkeun akang bade satras nangangkeun ka eulis. Sakawitna mah akang teh ngaraos abot ngedalkeunana. Nanging kapaksa ku akang bade dijelaskeun. Sayak tosna akang teh numutkeun cita-cita mah hoyong teras sapapait sama manis sareng eulis. Bari akang hoyong ngawihkeun kana kabelaan sareng kasatian eulis ka diri akang. Panginten kuis kitos kamapun nu hartosna mah teu kedah dijelaskeun deui ku akang kumargi waktosna kabujeng seueur.